Pemerintah Provinsi Jawa Barat mengharap BPH Migas serta Pertamina nambahan stasiun pengisian bahan bakar serta kuota BBM Ancokeun Pamayang. Eta hal teh dilakukan keur ngungkulan pasualan Pamayang anu bangga keur nambangan dumen seseuteun bahan bakar minyak tur hargana naik. Nalika diwawancara dina rapat koordinasi penyaluran BLT ke Pamayang poe Salasa isuk-isuk 20 September 2022, Wakil Gubernur Jawa Barat UU Ruzanul Ulum ngebrehkeun pihakna miharep pihak Pertamina sarta BPH Migas nambahan jumlah stasiun pengisian bahan bakar Ancokeun Pamayang atawa SPBN. Pangna kitu Pamayang ngarahuh bangga keur nambangan alatan kurangna SPBN. Sokomo bedana kuota BBM di saban leuweuk ge, jadi panitenan pamarentah Provinsi Jawa Barat keur ngajukeun panambahan ka Pertamina. Dan yang sekarang adalah dengan Pertamina, sehingga mereka di saat nelayan butuh solar tidak ngantri ke luar, sekalipun diperbolehkan dengan kartu mereka membeli solar bersubsidi, tetapi mereka ngantri dan mereka jauh dari dermaga, sehingga dibutuhkan lagi transfer. Sudah dapat uangnya pinjam, kemudian juga tambah transfer, tambah sulit. Oleh karena itu, saya minta kepada pihak Migas ataupun Pertamina untuk membangun SPBN yang ada di wilayah-wilayah yang barusan disampaikan sekitar 70 lebih ya, itu untuk dibangun. Tetapi kita tidak minta semua, hanya minta yang dianggap layak untuk mengeluarkan subsidi atau mengeluarkan solar sesuai dengan leterannya. Jangan sampai dia terlalu banyak merugi. Dumasar karena data Dinas Kelautan dan Perikanan, Pamayang rada gejet ku akses alatan kurangna jumlah SPBN, tapi kurangna kuota BBM di sababaraha palabuhan. Ari kuota BBM di SPBU keur Pamayang henteu nyugemakeun lantaran hargana di erong henteu luyu. Dinas Kelautan dan Perikanan atau Diskanla nembrakeun luyu kana catatan pihakna di Pantura karereanana Pamayang make solar. Ari di Basisir Kidul make Pertalite lantaran parahu anu digunakeunana rata-rata kurang ti 10 GT. Diskanla ngeceskeun kartu kusuka jadi dadasar keur nyindekeun eta Pamayang nya-nya digawe dina sektor perikanan kalawan jumlah 38 ribuan. Tapi sebagian anu boga kartu kusuka mangrupa Pamayang anu henteu boga parahu jadi henteu butuh BBM. Patali jeung prak-prakan pamasrahan BLT, Diskanla bakal merenahkeun data jeung pihak Dinas Sosial. Pihak Diskanla ge ngajukeun pamasrahan BLT BBM Ancokeun Pamayang anu nitih 150.000 per bulan salila 4 bulan dina wangun tunai, alatan ketak make voucher di Erong Bangga. Budi Hartati, Bandung TV.